Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah. Wal maqalatu tsaniyata asyarata. Sareng ari maqalah anu ka-12. Anin Nabi diriwayatkeun ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La saghirata ari keterangan hadis la saghirata ma'al israr. Diriwayatkeun dina hiji hadis Kangjeng Nabi ngadawu la saghirata ma'al israr. La saghirata teu aya dosa leutik eta maujud ma'al israri sarta mayangkeun. Lamun dimayangkeun terus mah moal aya istilah leutik. Nya otomatis jagana teh bakal gede, begini lamun gede. La saghirata ma'al israr. Teu aya leutik lamun selalu mah. Fa innaha mangka sanyana ieu saghira bil muadzabati. Kalawan ngalanggengkeun alaiha kana saghira eta ta'dhamu bisa jadi gede ieu saghira. Patasiru mangka jadi ieu saghira eta kabiratan jadi gede. Sehingga entong dianggap sepele, dosa sekecil apapun tetap kudu ngaku, tetap kudu istighfar. Komo anu hukukul adabi, anu aya patula patalina jeung jalmi. Wa aidon sareng deui innaha sanyana ieu saghira ala azmis tidak matiha netepan kana ngajam ngalanggengkeun saghira eta kasiru bisa jadi ieu saghira eta kabiratan jadi gede. Komo deui lamun kurang direncanakeun. Ayo we nyen pagawean dosa leutik dirutinitaskeun, dibiasakeun ku urang. Upami rek ngarutinkeun anu sae ulah anu goreng. Rek ngarutinkeun cenah ari sakali satahun sakali we nginget-nginget kolot geus naon rek ngayakeun menak lamun kitu teh naon ngan ulah dicampuran ku pamaksiatan. Wala kabirata tu fa inna niyatal mar'i mangka sanyana niatna hiji jalma fil ma'asi dina pamaksiatan eta kana kabuktian ieu niat eta maksiatan maksiat. Tetep niat maksiat mah bakal maksiat ngan peda encan dicatatkeun da ari tuh nu dicatatkeun mah nu geus dipraktekkeun. Sareng deui upami kembali kana definisi niat pampan ari niat teh muqtaranan dipalihi dibarengan ku migawena. Jadi lamun niat berarti otomatis migawe ngan upami pemahaman niat nya eta azmun pilih gitu. Jadi tuh pemikiran teh nah niat hiji jalma maksiat disebutkeun maksiat pan ari karek rencana macan can dituliskeun. Nah ta eta mah pemahaman tina niat. Wala kabirata jeung teu aya dosa gede ma'al istighfar sarta istighfar aya taubati tegasna sarta tobat. Tong hariwang urang pernah baheula mungkin keur zaman jahiliyah urang pernah bohong garot tukang kuda kodok seperti itu ngalaksanakeun maksiat anu gede. Tong hariwang pangeran bakal ngahampura sanajan dosa jalma sagede gunung sabab rahmat Allah magfirah Allah ausau leuwih luas leuwih jembar ngan sing bener tobatna. Disurutiha sarta pirang-pirang syaratna tobat. Fa inna taubata mangka sanyana tobat eta tamu bisa ngahapus ieu tobat asarul khati'ati kana tapakna kasalahan wa in kanat sanajan kabuktian ieu khati'ah eta kabiratan gede. Ruwiya diriwayatkeun bahwa ngariwayatkeun hadal hadisa kana ieu hadis saha Ad-Dailami Imam Ad-Dailami Anib bin Abbas inti Imam Ibnu Abbas lakin bitakdimil jumlatil akhirah tetapi na kalawan ngaheulakeun jumlah anu terakhir anil ula tina jumlah anu kahiji berarti dina riwayat anu sanesna la kabirata heula la kabirata ma'al istighfar
wala sogirota ma'al isror. Ari nu di dieu mah la sogirota geula. Bagi pan dina satu hadis kadang-kadang perawihna beda. Maka dina kitab disebutna aya kitab Durratut Tabinah, aya penjelasan didinya. Entong benang dibobodo ku jelema anu sok saeutik-saeutik nyebutkeun hadisna hadis dhaif. Aya tah hadis dhaif. Bahkan aya ajengan anu munggeun maca kitab Durratun Nasihin. Naon sababna? Sabab eta teh hadis dhaif tidak. Tantong kapancing ku perkataan ku ucapan seperti itu. Sabab dhaif teh lamun henteu aya anu memperkuat karena hadis tersebut berarti eta bener dhaif. Tapi anu dhaif lamun aya didongkrak ku riwayat anu sahih, maka anu dhaif jadi katarik kana sahih teh. Logikana apa enten gambaranna seperti kieu. Kanjeng Nabi nyampaikan dakwah, nyampaikan risalah ti Allah kepada sahabat. Anu ngupingkeun sahabat kan rupa-rupa. Aya urang Cikalang, aya urang Tanjung Sari, terus kan disampaikan di lemburna masing-masing. Aibna teh anu narimana teh, anu ngadengena teh jelema, aya sebagian jelema tukang ngabohong. Disampaikan deui, maka ku jelema anu tukang ngabohong eta nyampaikan informasi teh derajatna jadi kurang bisa dipercaya. Naon sababna? Ningali jelema anu ngabejakeunana. Sia teh marada kedebol, sia teh mah percaya. Jadi we kana hadisna teh aya efekna. Kana hadis teh. Jadi we hadisna teh dhaif. Tapi pada saat diriwayatkeun ku jalma anu bisa dipercaya, eta hadis anu dhaif teh bisa jadi sahih. Upami diriwayatkeun ku jalma anu sikoh. Sehingga engke dihubungkeun. Kok ieu teh informasi teh sarua, tapi ari ieu mah ngadengena ti jalma anu sok bohong, ari nu ieu mah ti jalma anu bisa dipercaya. Kumaha tah? Berarti ke anu dhaif bisa kaangkat derajatna kuno anu sahih teh. Jadi pan di zaman Nabi mah teu aya hadis dhaif, teu aya hadis sahih. Di zaman Nabi. Jadi lamun jalma nyebutkeun eta mah hadisna kayak dhaif, dhaif mah bid'ah gitu. Eueuh ti Nabi nah. Nah di Kanjeng Nabi aya kitu pembagian hadis dhaif, hadis sahih. Hadis palsu, hadis mauquf, aya kitu di zaman Nabi teh aya. Ayana pembagian eta hadis teh saparantosna para ulama muhaddisin, ulama-ulama di bidang hadis mengantisipasi loba jelema anu miradukeun ka Kanjeng Nabi. Saeutik-saeutik ceuk Nabi, saeutik-saeutik ceuk Nabi, padahal mah manahanna hirupna lain di zaman Nabi. Mata kudu diteliti. Ternyata akon-akon teh. Maka para ulama muhaddisin, ulama ahli hadis selektif pisan. Cacat we eta jelema anu mawa hadis nyebutkeun qala Nabi parantos ngadawuh Kanjeng Nabi di sidik-sidik jelemana asa mah tukang ngawadul, lamun dagang tukang nipu sia mah moal dipercaya teh. Nyebutkeun qala Nabi teh. Aku para ulama ahli hadis eta diselidikina. Perajol ilmu hadis tentang matan hadis, tentang asbabul wurud, sebab-sebab ngadawuhna Kanjeng Nabi. Terus aya hadis riwayat, aya ilmu hadis diroyahna, aya riwayatna. Dina ilmu mustalahul hadis. Nah ilmu mustalah teh apa? Hadis tentang ilmu hadis riwayat diroyatna teh apa? Asbabul wurudna teh apa? Nah make jeung ngaku-ngaku eueuh ti Nabi teh. Gitu kalau orang. Wa maqalatu salisata asyrata sareng ari maqalah anu ka dalam anu ka 13 eta kila dicarios teu naon hammul arifi as-sana'u. Hammul arifi ari kepentingan ari seja banget na jelema anu ma'rifat eta as-sana'u ngalem ka Allah. Ayat tegasna muradul arifi ari tujuanna jalma anu ma'rifat mah billahi ka Gusti Allah eta as-sana'u selalu nyanjung Allah taala ka Allah taala bijamili sifatihi kalawan bagusna pirang-pirang sifat Allah.
Jadi kerja lemah anu marifat mah teu aya hiji perkara anu disarankeun ka Gusti Allah anu goreng. Selalu husnudzon manehna. Seperti ayeuna geus puguh ari kelasna Nabi Ayub alaihissalam. Di mana aya jelema dibere musibah ku Allah anu nyebutkeun alhamdulillah. Antawisna Nabi Ayub. Nabi Ayub teh hartana loba pisan. Zaman ayeuna moal aya sigana jelema anu boga harta siga Nabi Ayub. Nabi Ayub teh asalna teh jalmi teh loba hartana eta nabi teh. Begitu ku Allah ayeuna diuji, dicoba. Kabeh hartana bea termasuk budakna nu 12. Keur ngariung di imah lanceukna, ku setan diruntuhkeun eta imahna tepikeun ka ninggal ka putra-putra Nabi Ayub maot sadayana. Selalu Nabi Ayub dina keur salat dipanggihan ku iblis. Cek iblis tuh, oh mana mah ibadah we tuh sawa aja tuh kadurukan kahuruan. Alhamdulillah. Selalu nyebutkeun alhamdulillah. Riwayat tadina buku dulu jangan aya diterangkeun. Selalu mengucapkan alhamdulillah eta Nabi Ayub. Coba lamun diurang dibere anu kitu. Kalakan dicarekan ku batur balik ge. Di bejaan itu budak didinya maot alhamdulillah tuh hidang sugan. Budak maot kalau alhamdulillah teu hidang sugan mah. Paling dicarekan ku batur. Naon sababna? Sabab lain kelas urang teh mah. Eta lain kelas urang. Nah kelas nu kitu mah jalan anu marifat ka Allah. Anu geus wawuh jeung Allah. Jadi dibere naon-naon teh asana nyanjung we ka Allah. Aya model para wali nu sekelas para wali dibere penyakit ku Allah, tapi lamun make eta baju. Lamun dilepas bajuna cager. Lamun urang teu hayang make ge baju jadi penyakit. Tapi model para wali mah aya nu riwayat tersebut kitu. Lamun erek ibadah sina cager gitu. Lamun ada kesenangan tuh sina geuling. Jadi urang mah kadang-kadang lolobana gitu selalu we tuh nyiradukeun we ka Allah, goreng sangka we ka Allah. Majarkeun teh ijabah kana doa nya geus mau diijabah gitu. Terus dia teh di bawah sangsara we nyaho pangeran teh nyaaheun ka urang ku dibere harta sakitu teh nyaaheun. Dalam dibere harta loba mah bisa jadi siga korun, bisa siga saklabah. Waham zahidi jeung ari kapentingan pentingna tujuanna jalma nu juhud eta doa ngadoa. Al muradul muridi tegasna ari tujuan jalma nu ngabalieur aniz zahidi tina paleulewi ala qadril hajati kana kadar kebutuhan minad dunya di dunya di qalbihi ku hatana si jahid eta doa ngadoa. Maksud ngadoa wa huwa jeung ari ngadoa eta atadarru DP ila Allah taala ka Allah taala bisu alima kalawan minta perkara indahu anu aya sandingan Allah minal khairi nyata tina kaadian. Jadi jelema anu juhud mah teu eureun-eureun. Pokona selalu manehanana tadarru ka Allah, DP ka Allah. Jelema anu juhud teh jelema al-murid aniz zaid anu berpaling dina paleuwih ala qadril hajati. Jadi lamun eta jelema butuhna sapoe nganukur 100.000 atau nak 50.000, geus menang 50.000 mah geus. Teu hayang anu leuwih, teu hayang anu leuwih. Dina ayana oge dioper ka batur, dina ayana oge. Jika anu dagang di Mekah bang, usum adan mah tutup kabeh lagi. Aya deui tuh sekelas Imam Abu Hanifah. Dagang lamun geus meunang aya sapoe cukup 20.000 jam dia aya hirup, geus 20.000 tutup pokona teh. Bener jeung urang pan. Jeung di sok digoda deui tuh ku iblis teh. Usum salat eta tuh anu meuli teh kalak-kalak deui usum salat teh. Ya imam. Lianna hamma zahidi karena lianna hammal arifi karena sanyana kapentingan jalma nu makrifat rabbahu ka pangeran arif eta lasawab eta rabbuhu lianna hamma al arif karena sanyana kapentingan jalma nu makrifat mah eta rabbuhu pentingna ka Allah manehna
lah sawab lain karena ganjaran walau jannah yang lain karena surga kurang dibagi ganjaran untuk kumaha Allah itu nu penting kurang ngalaksanakeun cinta ke Allah kan gimana kumaha sholat da moal diasupkeun ka surga masih sholat oge akal eta mah kumaha Allah urang can nepi kana kelas eta teh sedang menuju lah mudah-mudahan sedang proses wahamu zaini jeung ari kepentingan jalma nujuhun eta nafsu dirina ya si jahil aya manfaatu nafsihi tegasna kamanfaatan dirina si jahil dina sawabi tina ganjaran ari jalma nujuhun mah eta neangan cara ngadeukeutkeun ka Allah dengan menggunakan kamanfaatan dirina sehingga lamun manehna diberi ku Allah Subhanahu wa taala paleuwih henteu diaku ku manehna henteu dikeukeuk wae dioper-oper ka batur lamun dibere paleuwih ku Allah minas sawabi tina ganjaran wal jannati jeung siksa jeung surga papuriko baina min himmatihi alhur wa min himmatihi rafus sudur maka dibedakeun atuh antara jelema bainaman gitu wa papuriko jadi dipisahkeun dibedakeun saha bainaman antara jalma himmatuhu ari kepentinganana ieu si jalma eta alhuru bidadari waman jeung jalma himmatuhu ari kepentingan ieu si man eta rafus suduri dileungitkeun padudu jadi sehingga perbedaan sekecil apapun bakal nampak ke hasilnya takkan kantun urang ngalempeng anu tadina urang ibadah teh aya karena unsur ieu nah ke naik satu tahap terus naik tuh kan ari suluk ka Allah mah murid disebutna jalmi anu nuju suluk artosna suluk teh anu menuju proses mau ka Allah Subhanahu wa taala nya dengan melaksanakan setahap demi setahap wal maqalatul rabi'ah asyarah wallahu